waktu sama tempat di Haturana. Prayogi kawan ngatu sadayana Bungi singkuring badai muninakeun kudongkapna ka ieu mah pala nyawisan ulun pangwasa soribul makosid pangwasa kahadiran daya badai nyuparkeun nazar cikurang kawan maca carekan ka kaula kapungkur nalika singkuring di dieu masihan tausiah dina raga walimatul haji safar haji mantena karang parantos kaluar tina galih-galih nuning tina citra ati nu suci murni ngedalkeun dina wali sadu wa syafatain dianteur ku kabina anu lukis bade ngayakeun nazar di mana dugi ka gaduh cucu kalsan istri anu jenenganana Jia Jahra J Jahra teh kakasih Siti Fatimah putri Rasulullah anu bungsu bahasa Indonesia nama bunga mawar mudah-mudahan ieu nazar sareng pakaulan cek basa Karawang mah ulah ditagih ku ahli pepenta ku para dewa murang kalihna sing jadi murang kali anu salihah amal salihatu wa tinabul munkar sing bakti ka ibu ramana mah didawuhan Allah wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Mudah-mudahan wong ieu diikrarkeun sing ulah aya gantar kakaitan cek basa Karawang keneh teu mulus sirungan catang akalan mulus rahayu berkah salamet sehat ya berarti urang kalina sing panjang nispa sing diumuh ku Allah Subhanahu wa taala. Cekap sakitu? Mangga keras kecil. Dua kali tugas dia. Berdua amplopnya ya. Yang mulai feedback nih. Pasihan nomis bahasa alif mik anu hiji yana yana makrinya ta yana makya tahan nah itu bayarnya gak dibayar ngejelang halas ditidih nuhanak anu berat tangtos urang Karawang di tahun 70-an 80-an aya nu uninga bageula mah jamar teh kal covid ada jamroh dalam eureun teu kaharti usahakan eta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamahan ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana wa habibana wa sabiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul awalina wal akhirina ila yaumil qiyamah. Ya orang raskeun apa karunya ieu mahal ya kieu ieu isi mubazir sebenarnya heula. Faqad qala Allah Ta'ala fil ayatihil karim
wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Wa qala Allahu aidan subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awalu masjidin wudi'a fil ardi al masjidil haram wa ba'dahu al masjidil aqsa alladzi ashahu Yaqub bin Ishaq alaihi wasallam ba'da bina'i Ibrahim salamul Ka'bah amma ba'du. Panjang teuing seperti Hadratil Mukarram sahibil maqasid sakulawargi nuripi hormat yakni wasta pangarsa Bapak Haji Urdaya sakulawargi, para sepuh ulama, para asatid, wabil khusus anu gaduh wewenang di wewengkon desa Sukamulya Sindang Mulia pangarsa Bapak Kepala Desa miwah jajaran anu dipihormat anu kabana sapun ka wilayah kacamatan Kutawaluya, wabil khusus pangarsa Sayyiduna Al-Mukarram Al-Alim Al-Alama Al-Fadil pun guru pangarsa Haji Asep Bindani anu nganang simkuring anu mere pamanyar. Hadirin ikhwatul iman anu hempak mayapak anu keur ngarep-ngarep ridho Allah. Disarangan ku ketak jantung renghap napas ngariung dina majlis anu mulia niat nangan hiji tolab ilmu modalna ge hiji sing muklis dina qalbi anu ngabalukarkeun pinuh karidoan dina mana langkung dipayun mangpengsian keneh nemek jam 9:00 sadayana urang sasarangan heula urang negerakeun rasa jeung gede karumasahan ulah diomeng-omeng deui sabab di alam dunia teu aya jimat paripih nu mati eueuh modal nu paling gede iwati jalma-jalma nu gede rumasa. Jalma nu gede rumasa di dunia menang kabagjaan, menang kauntungan insyaallah di yaumul akhir kenging kariduan Allah. Cilaka ti congklokna manusia bejadna etika moral ruksakna akhlak kalajak kana rezeki gembul kana ibadah kedul kana zakat liat kana sedekah wegah anu jadi kasan tukang faktor penyebab teu saeutik jelema beuki dieu teu rumasa dirina doib. Ieu kan canting teu ya. Karumasaan dina ieu wangi urang sina tumbuh tina galih-galih nuning sangakeun sagemrengna puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kahiji wirehna waktu terus maju zaman kaliwatan halodok kasilih ngiji ganti bulan manak tahun awaking urang betah di dunia tekaraos tos digidei kasasi Rajab. Sadaya umat Islam namun dugi kana sasi hampir sabelah dunia serempak negerakeun rasa mahabbah kana hiji peristiwa agung hiji peristiwa akbar Isra Mi'raj Kangjeng Rasulullah anu ku urang mah sok disebut singkat teh Rajaban. Beuki rame Rajaban teh ayeuna. Ngan diemut ku simkuring Rajaban baheula jeung ayeuna teh geus jauh berbeda Pak. Jep nyai. Jauh bedana hikmat baheula rame ayeuna. Baheula simkuring di Cianjur lamun Rajaban tarangonang balik jauh tarangonang kiai. Cukup maca bain nama di masjid. Lamun muludan tarangonang kiai jauh cukup maca barjanji natsar burda sholawat geus beres. Tolok duit. Ayeuna zamanna era globalisasi, teknologi canggih muludan Rajaban rame di mana-mana teh eureun-eureun. Gebyar gelamor. Rajaban di tanggal hiji Rajab
di pondok, di kobong, di pasantren, di sekolah, di kantor, di pasar, di alun-alun, rajaban teu eureun-eureun. Jadi genah ka urang teh jadi usaha teh manyang. Kulantaran rajaban teu eureun-eureun muludan teu eureun-eureun teu tanggung-tanggungnya ayeuna nya loba mabalik dadakan. Loba lauk buruk minum micah. Asal pintar ngomong ngocoblak boga sayap ngalah kiring kita agama keusung. Punten ieu make eksan. Keur mematak doraka ieu mah da baheulana pan ieu. Sok ini tangga gini sia keur ngaji cari. Mata ari ngonang mubalik, ari ngonang kiai sing apik. Sing tartib ulah kabita ku sohor populer ngaji loba heuri loba ngabojeg loba ngabodor. Memeh dionang teh sing nyaho tamu balik teh di mana adam fil qobongna ahli salafi lain. Sarab. Tong dipater lain artis. Hese ngaji teh. Matak sedang sakitu mantu mahal. Matak sok mengpeng petinggi aprok bisi teh aprok deui. Yumus 83 tinggal nungguan hiji deui geus kieu mah. Aina matakun yadrikumul mautu walaupun tumpi burujin musyadah tinggal tunggu jemputan. Cek abdi heula dikeungnya heula. Mangpeung aprok petinggieukeun kerajaban paneuli hakekah paneuli. Mun mahi waktuna daya ku Haji Jindani dibere waktuna ngan sajam Pak. Oh mah kuah. Baheula mah beka subuh sia. Mata urang manfaatkeun penting ieu mumpung aprok urang ijtihad. Ijtihad teh cek koldak santi malafad masdar cek ali sorofi il madinah ijtihada memperdalam ilmu agama supaya jamal sakalikan dia jadi islah perubahan. Tong dipanggil deui. Geus teu kuat. Ieu mah hitung-hitung silaturahmi we jeung udaya teh. Sok penting urang yen perhitungan. Mudah-mudahan ieu riungan bumi ieu sing jadi cukang lantaran pikeun lungsunan rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana mun ieu ngumpul hempak mayaka. Mudah-mudahan ku Allah sing ditakdirkeun jadi manusia anu pinah. Teu amin da pinah bahasa Sunda. Da urang mah kana bahasa Arab teh meni muhibbin pisan disebut majnun ge amin we. Sing jadi jelema anu hijrah. Padahal hijrah sarua pinah kalimat tina fi'il madhi hajara hajaru ninggalkeun akhlak talajak nu ruksa diganti ku akhlakul karimah. Kapungkur 14 abad Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pan hijrahna jauh. Kangjeng Nabi hijrah pertama teh ka Habsah. Naon Habsah daina euy? Habsah Habsi Abisinia Ethiopia. Syarab ya Absari Marij Panu negeri. Terakhir Kangjeng Rasul hijrah ka Yatsrib Madinah. Ari hijrah berlaku di zaman Kangjeng Rasul ngumpul lah. Hijrah teh berlaku sepanjang masa sampai akhir hayat manusia. Termasuk urang seluruh umat Islam dituntut urang ku Rasul kudu hijrah. Lamun urang ayeuna teu hijrah dek ka mana zaman geus ieu. Fa innanas ayeuna tadhad. Apalah tak kitu. Tingali situasi alam jeung zaman tempo. Paingan saur Kangjeng Rasul yati ala nas zamanun la yubadil mar'u ma akhadha minhu aminal halal aminal haram. Bakal datang zaman ka manusia tidak mempedulikan hak batal haram halal. Nu didahar diukur ku beuki, nu dipake diukur ku pantes orat di mana-mana jadi dagangan. Di Cianjur di kota sabagan detik jelema paling terkeneh diajar menyanyi, kini mang diajar ngaji. Saur Rasul lamun zaman geus ieu al jambi tong cicing buru-buru gerak hijrah. Ka mana urang kudu hijrah? Walladzina hajaru fillahi wa rasulihi. Geura balik ka Allah jeung ka Rasulna. Geura mulang kana Al-Qur'an jeung hadis. Jelema nu balik ka Allah jeung ka Rasulna nu hijrah kana Quran jeung hadis sok disebut jelema takwa.
jelema takwa bisa misakeun hak batal haram halal najan amis secara madu dilarang ku Allah dicegah ku agama moal dilanggar lain teu beuki Gusti teu widi lain teu hayang Allah ngalarang lain teu kabita sieun di ahlu neraka digancangkeun euy hah buru-buru gajihan lah urang ku bahasa di dewe bahasa sindang mulia yuk isukan orang parina tong jauh teuing pinahna nu koret pinah sing jadi berehan nu kedul sing jadi daekan nu musyrik sing jadi tauhid batil ganti ku hak pagawean haram piceur ganti ku nu halal malahan menang karugian ku manfaat barokah ieu pengajian muga urang ditakdirkeun sing mareunang kauntungan amin ai untung dasar ya di dapat yang untung damal aya jalmi nu ngaderes ka Allah jeritan minta karugian kowe malah untung rugi teh ibu sanes fitrah punten sanes tabiat fitrah kabeh ge jelema mah sarua hayang untung mung rugi hayang beunghar mung miskin hayang kaya mung sangsara awak hayang jag-jag we jeung sehat kan geuring mah teu pati edi abdi ge sarua hayang wara mung kolot anger we aki-aki untung padahal moal numpang untung-untung di dunia iwati Islam Pak Islam untung na dunia jeung akhirat lamun jadi umat Islam masih kene ngarasa rugi coba muhasabah geus nepi ka mana iman akidah Islam kauntungan walaupun Islam tidak dilahirkan dari pancaran mahkota raja Islam tidak dilahirkan dari istana Islam tidak dilahirkan dari tempat tim kemilo dan glamor Islam bukan sebuah pohon yang tumbuh dari hasil cangkokan Islam sebuah pohon yang tumbuh dari biji-biji yang terpilih datang dari wahyu ilahi ditanam di atas tanah yang subur jadi bahasa Indonesia ini kira mengkol ya duh punten ya malum geus kolot pikun sawios bahasa campur dabri umal peuting ngaji bahasa Indonesia Suna mah hararese lah panese ke sana bahasa di alam dunia eueuh deui bahasa Suna Suna mah nyarios kudu make unak usuk bahasa entek seureuh babaran lisan jejer carita purwakanti antawacana amar di bahasa kese Suna komo di Karawang mah aya sangkilang mangkane teuing urang teh apa tuh di Cipedes beres tuh aya uyuhan ari bahasa Sunda mah loba nginjeum ka batur tapi teu marulangkeun paribasa nih pun anak teh parantos beres rumah tangga teh rumah tangga teh bahasa Sunda da Sunda mah imah taraje sateuneunaheun nya budak teh geus imah taraje urang teh di lemur ning sekolalagaan ai ka tamu ge mangga wilujeng sumping urang tuang berjamaah disiapkeun cuci mulut eta cuci mulut lain sunat naon cuci mulut kira aku mah bangun kauntungan lamun jadi umat Islam masih kena ngarasa rugi coba orang yang perhitungan memperabrak yang jamar peding ieu sok urang hisab aya rengkolna dina hadis hasibu anfusakum qabla an tuhasabu mending dihitung ayeuna dihisab ayeuna memeh jaga dihitung di lobil jialil hareupeun mahkamah Allah sok siap urang nyen perhitungan penting ieu supaya jamar sakali ngaji ka dieu teu kudu ka dieu deui kolot lamun urang teu boga perhitungan penting ieu abdi ngabejaan ieu dunya moal lila Pak astagfirullahaladzim itu dunia teh moal lila sok taroskeun ka para ulama hatina dunya masing dibulak-balik make alat make parabot make isim fa'il isim tafdil nepi ka muannasna dunya tina kalimat dana yadnu duluan dadatar sebentar sakilas rendakina sakedeung duh dunya gitu kunae jadi kita usaha sakedeung dunya ieu abdi geus 80 tilu baheula abdi ka Karawang ti tahun 70 Pak nepi ka tahun 78 iya teh 8 tilu
dunia teh ngan sakedeung mata temaran teh maneh kotor kumah ngarasa dosa wa atubu illallah fi jami'an tarobat buru-buru ka Allah rek nungguan naon komo dunia ayeuna sok sing kaharti ieu ngaji sataun teh asa 6 bulan ayeuna ayeuna bulan naon Rajab sakedeung deui Sya'ban Ramadan Syawal Dzulqa'dah Dzulhijjah abdi kamari ngaji di dieu geus 5 tahun nepi ka ayeuna kalana lah duit satahun asa 6 bulan ayeuna sabulan teh asa saminggu tanyakeun kana baruga kiri di tanah sareuri da boga cicilan udah di urang mah nganyuk nyicil ngredit teh geus budaya teh nya padahal baheula ku guru diajarkeun hemat pangkal kaya rajin pangkal pandai jeung nganyuk ngahutang ngredit mah meuning keneh nabung yang celengan modalna sabar nikreuh ngeureuyeuh najan bari pateuh teu ayeeh teu muyung kalbu teu bidang dam rasa ku nyeng celengan jeung nabung sagala kahayang laksana asal sabar lain ngiri deui tuh di Cikalong di Cianjur tetangga aku asal ngewa api-api nyebut aing teh tawado tetangga abdi di Cikalong Cianjur pek turutan hemat milik leutik teu beuli gede teu mata karuksak akhlak da ibu ge hayang rumah tangga sakinah mawaddah warahmah moal kahontal lamun teu qanaah naon qanaah sing ngarasa cukup bungah ku rezeki anu geus aya usaha mah nikreuh ngeureuyeuh tapi pek syukuran matak jadi ibu-ibu mah kudu cara cika-cika ku cahaya nu saeutik bisa nyaangan dirina nyaangan ka batur ulah kawasiraru nyamperkeun nu mabrak-mabrak kaduruk we bener mata kasiraru mah we nu ngahormatnya boro-boro kolot budak teh nyebut pararu mangraru henteu si tuh tetangga hemat padahal teu pira teh pagaweanna mah nganukur ngajualan pucuk daun sampe ai bada juhut teh jeung salakina nanae ka gunung mawa karung 2 kobra asar geus diimah deui ai dibareungkeutan da teh daun sampe teh aya rajin tas salat subuh lagi jeung salakina ngajual daun sampe ka pasar istrina ngawadahan kana ayakan ditawarkeun ka tatangga uncrah encroh lamun teu beak dipihapekeun di warung subhanallah tahun 2016 jarah ka Mekah Al-Mukarramah turutan teu pira hasil daun sampe dijual jeung beutina jeung kebonna 3 hektar sok urang nyen perhitungan geuting ieu urang nyen perhitungan mualila dunya teh kulantaran dunya mualila ya saur Imam Ghazali dina kitab Ihya poe teh ngan 3 hakikatna poe kamari poe ayeuna poe isukan poe kamari najan bangi ka bunga moal disampeur da geus selama tinggal kamari penting ieu temaratep maneh kotor kumah dosa buru-buru tobat mempeng keur hirup memeh maot mempeng keur sehat memeh gering mempeng keur ngora memeh datang pakokolot mempeng keur santai memeh sibuk mempeng keur bisa ngalah duit memeh bangkrut kotor kumah dosa tobat isukan poe lain anu urang kadek tong diaraku nu isukan kadingdingan kulayar kagaiban umur diatur napas dialas disik-sik ku menit dicacak ku mangsa diwengku ku waktu sahanu nyaho ayeuna ngobrol ayeuna seuri ayeuna jag-jag ayeuna sehat sahanu nyaho ke balik ti dieu jung ayeuna ngobrol ayeuna jag-jag ayeuna sehat sahanu nyaho dina hadis nalika jalma mangsana hadir ajal saet umur jeung rezekina turun weh malaikat 4 pisan nyabut nyawa tina 2 suku leungeun dina beuteung asa aya rigang cucu ditatari ku nu gagah jeung ditusuk
tina banget kasusahan rupa pias kesa ngucur tina tarangan segenapas eta maut karasana huru-hara kabeh badan sakarat pohara barang nyawa nepi kana ti korokna pegat titinggalan dunya jeung ahlina tutup lawang tobat gulandang fitnah agama iblis harudang ngarupakeun inung bapak jeung sobat nu maot ti heula pating kolepat ahli mayit ting rariung mulasara ngamandian mungkus jasad nu kakara sanggis disolatkeun terus ngagarotong mayit jejeritan aduh-aduh abong kuring dibuang kana siksaan naon ecageun tina pasaran mana anak mana pamajikan gedong kuring diusir dibuang kana sedong sanggis beres mayit dikubur eta kubur ngadempet nu paur sampai iga pasengsolan langkah pisan anu salamet tina eta dempetan terus datang malaikat munkar nakir rupa hideung jeung keung mata ketir sorak sakumaha geledeg jeung gelap panon herang ting gurilap kawas kilat terus nanya bari nyekel gada besi man robuka man dinuka banget risi waman nabiyuka anu bisa jawab senang pisan di akhirat teu ruwab kubur dilegakeun satungtung paninggal dibukakeun lawang ka surga nu jalal amal-amal nu saroleh dirupikeun jalmi kasep ngalejengan ngamuliakeun lamun datang siksa tina sirah dijaga ku Quran moal bisa nyerah tina lebah suku leungeun jiwa raga salat jeung sedekah nu ngajaga tukang jinah parji gede matak isin ngucur nanah rejeng deting tajin siksa di neraka anu pangentengna jelema make dua tarumpah sukuna tina seuneu sirah polokna ngagolak adu belajar kokosoran teka tolak terus diganen ku gada maneh burung seuneu di kuburan mayit kumargo jempling dikasieun boga maneh tapi noyot rumah sawe kabeh geuning hirup aya anggeusna paeh lain abis perkara mulai perkara di mahkamah ilahi rabbi lamun kitu sok penting ieu sing tartib naon parentah Allah nu hese naon ajaran nabi jeung kaharti salat fardu sapoe-sapoe 5 kali hasil tina Isra Mi'raj paling ge sakalina 10 menit teh keur nu khusyuk jumlah jamleh jeung wiridan keur sedang-sedang makana 7,5 ya teh jalma can ngeureul salah tara ngaji tara sedekah tara zakat geus nemongkeun somong di hareupeun Allah naon dipake somong teu masa urang doib coba ta kalimat la haula wala quwata illa billahi aliyil azim sida temu jantung lantis kana ati saha sajana urang di hadapan Allah sabaraha jarak jauh urang jeung Allah piraku jamar kudu ngabahas wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid kudu ngabongkar tauhid beuting ieu mamahi waktuna urang teh hina doib ku Allah didamelna urang tina tangeuh urang teh kabeh ge naon dipake sombong cicing ge teu ada gini taneuh pabingpin rakyat kolot budak jangkung penek nu beunghar nu miskin awewe lalaki nu denok nu betekok tina taneuh aparat penjabat konglomerat kolomero saliknya da ieu budak tina taneuh ya tina taneuh kabeh ge tina taneuh nu di luhur nu di handap pauk asfal lahum ma fis samawati wa ma fil taneuh nu di dahar nu di uyuk nu di seseup tina taneuh nu amis nu pait nu kesat nu peuheur nu kanyen tina taneuh cicing taneuh kedeng tina taneuh dulur da kanya urang pernah amang matak lamun nyambel ibu lalaunan teteh coy teh toa mangge kabeh tina taneuh bujem-bujem urang Kangjeng Nabi Adam alaihissalam didamel tina ardo tina ardi tina jaga taneuh lembung taneuh aya jelema nu ngamok ka abdi nyarekan keur ngaji cicingnya dieu nu ada gini bae keur ngaji di Sukabumi Pak ari ka Kiai Urut Dalang malah bener nyarekan Sukabumi kamari malam Jumaah
beres ngaji jam 10 abdi turun di panggung aya budak ngora nyamperkeun kira-kira umur 50 tahun lah. Sudah di batur mah aya hari umur 50 tahun ari ngaji can apal palak binas acan geus aya ngapeujuh lah. Budak nyampurkeun. Punten make action ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Ngaosna tos beres? Beres. Aya taroskeun tiasa henteu? Meunang, tapi ulah lila. Kieu lila sia make kieu mah. Naon? Abdi teh hadir. Heeh. Ngabandungan ngajina pajama. Syukur. Aya barang teu kaharti. Tanyakeun, ana taslim itisar al-lanab. Asa tapadul Quran jeung hadis anu sore. Tong kabina-bina teuy. Abdi teh hadir. Heeh. Ngabandungan ngajina pajama. Syukur. Aya nu teu kaharti. Naon? Malah kadengen aku abdi caritaan pajama teh nyeletit kana hati abdi tersinggung. Luka hatiku. Nambah tersinggung da urang mah ngaji tarasanar sinir karata kitik tersungang singgung. Sebatas mau itu hasanah ngaji. Saur Kangjeng Rasul tubuliman sogolahu aibuhu an uyubinas. Bahagia orang yang diingatkan oleh aibnya sendiri daripada tadah tuduh tanya tunjuk karena sahal batu. Riksa madiri memeh nunjuk batu. Mubalik malam dina kanaraan mah kareta api najan hideung bari panjang jalur nangan dua Al-Qur'an jeung hadis moal kaluar di dinya. Lamun jamar keur ngaji aya nu kadupa kasiku ku caitan jamar alhamdulillah sing asa kasiku kudu geulis. Amek sote urang gadupak nini. Gadupak nini mah boro-boro antum anak ge puyeng mah tuh. Mun urang keur antum gadupak nini jagur euteun teh. Ai kadupak nu geulis mah anak ge tawadud. Mun kenang tungkan pak dengeri jagur red. Oh. Cek abdi ka eta budak rek nanyakeun naon. Naon tersinggung teh. Abdi teh cek batur mah gaya cakep tampan. Heuh. Ari cek pajaman tadi dijieun tina taneuh. Oh, maksudna meneh hayang tina tarigu. Lain cek jamar bunai. Pidauh Allah dina Al-Qur'an tafaddal ku antum iqra. Mohon abdi ge terang. Naon? Jelema di damel tina taneuh saur saha? Saur Allah. Dah nyebut Allah ning moleang kitu jeung. Baru susu kan. Saur Allah. Dina naon teh? Dina Al-Qur'an surah naon? Surah Rum ayat 20. Naon cenah? Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin summa idza antum basarun tantasiru eta teh 20 kiai da 20 hiji nama wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Bisa ngaji ya budak. Antum ta'alam bil qobong. Alhamdulillah anu atalam di madrasah teh nusa kambangan. Jauh ngomongna digirang. Geuning ujang bisa maos Quran. Mohon make nanyakeun di ka kiai. Geus bade naroskeun ka pajamal teh itu jelema dejenteun taneuh teh kumaha mitina teh. Kumaha asal usulna naha taneuh teh dicita. Kudu kalio maneh mah. Sama kudu ngobrol jeung si Kabayan. Si Kabayan dina dongeng lamun ditanya nih sapaharenya. Kabayan naon sabab nu pae sok dimandian ponok ngajawab teh meureun teh bisa mandi sorangan tuh. Kieu jelema di tina taneuh. Termasuk urang sadayana, urang teh ngalangkungan opat alam. Moal teuing opat. Moal teuing. Karunya kiai jauh. Opat alam. Kahiji alam arwah, kadua alam syahadah, katilu alam barzah, opat alam akhirat sabada yaumal kiamah. Opat ti alam arwah regubrag ka alam dunya ngalangkungan heula rahim ibu.
memeh kadunya ngalangkungan rahim ibu. Ari eta jelema disebut dijieun tina tanah teh kumaha atuh mimitina? Naon dituang ku ibu ngalpoe, didahar ku bapak ngalpoe, kabeh ge asal usulna tina saripati taneuh. Ibu bapak resep kana lalab kangkung genyer pariareun sabonteng kerong dipelakeun tina taneuh, buahan tina taneuh dituang tina taneuh mimitina. Lalab-lalaban terus bubuahan, buah tufah, inab, muj, burtu, ar-rumman, al-habhab, al-kufat. Misalnya tadi tuna sama anak, pirang-pirang itu alkohol. Lalab-lalaban dituang, buah-buahan, ari-arian, kekembangan dituang, bebetian, sisikian. Dituang, ngelangkung kana tikoro, asup kana tubuh manusia. Isukna hampasna kapicen kawese. Ma'asal dan askar, selamat jalan koneng. Hampasna kapicen kawese, acini-acina jadi getih sakecelak dina rahim ibu di belah katuhu. Getih mimitina. Ada kana hakekah ya. Saparantos jadi getih, eta getih ku Allah dirobah. Kun pidauh Allah. Jadi nutfah. Nutfah itu bahasa Quran. Suma ja'alnahu nutfahan fi qararin makin. Nutfah itu bahasa Quran. Bahasa Sunda nama, duh, era ngomong keunana. Entong era-era da imah hukum. Cimani, hei, cimani. Desa kitu lemesna, maknya ciibak. Dibawa kana bahasa dokter mah hese spermatogida, opum libido hese cimani nu kaalaman unggal peuting. Dina Al-Qur'an summa ja'alnahu nutfahan fi qararin makinin. Terus eta cimani teh cuku Allah dititipkeun, diteuneun, disimpen dina tempat anu weweg jeung tempat anu kuat. Sabada opum ngahijing sperma ngahiji ku Allah diteuneun dina tempat anu kuat. Naon anu kuat cek Allah teh? Rahim ibu. Rahim ibu, patuangan ibu ku Allah disebut kuat. Dahulu ibu mah kuat sakit. Kuat mana ya? Sakit itu digulang gaper, digulak balik kuat lah. Mun urang meuli kursi jok 5 juta setahun ge soeh, mana mah kuat sakit itu. Pun bojo di Cianjur diingung 73 tahun ti mangruksa ka Karabelel we. Sabaralamina cimani narahim ibu 40 poe 40 peuting dirobah deui ku Allah jadi getih kimpal cara ager disebut tina Al-Qur'an alaqah. Sabaralina getih nu kimpal 40 poe 40 peuting deui dirobah deui ku Allah jadi mudghah gumpalan laham daging ngora ijam tulang ngora marana 120 poe alias 4 bulan daging dina rahim ibu teh oyag ngeleper ngagetar hirup ibu ai keur hamil sok nyarita 4 bulan usik 5 bulan malik mata usik malik hirup hayangnya haku jamar ditanyakeun ka dokter itu studi banding cek abi ka dokter dok da ka dokter mah teh nyebut bapak dok. Mun dokterna hiji namun loba dorok dok. Dok. Cek dokter ada naon? Dokter. Pada suatu malam saya tidur bersama istriku di tempat peraduan. Di tengah-tengah malam saya tertegun sejenak terpaku bisu terkejut luar biasa, Dok. Istriku hamil 4 bulan. Kenapa di dalam perutnya ada yang kukurumu ya? Cek dokter dek nanya ke naon kiai dek naraskeun ka dokter eta daging 4 bulan rahim pun bojo teh hirup. Dokter ngajawab naam heueuh hirup. Cek abdi isbuk mustahil hirup tanpa roh. Setiap ayah hirup aya ruh, setiap ayah hirup aya roh. Lamun dokter nyeritakeun 4 bulan hirup abdi nanyakeun roh naon 4 bulan.
Dokter ngajawabna bahasa kedokteran, roh biologis, roh hayawani. Nah maka jadi dua. Saur mantenna Al-Quran 6.660 ayat 30 juz 114 surat nu disebut manusia teh dua, insan anas. Kumaha saur para ulama emut kapungkur tahun 58 para ulama yakin ijma al-musyawarah al-adalatul fil ulama saur marantena 4 bulan daging rahim ibu Allah teh niupkeun roh insani naon maksudna khalqan ahad rek dibedakeun hirupna jelema jeung hirupna tatangkalan hirupna satatuan anu boga hirup teh lain urang wae tangkal ge hirup da paeh mah perang daun doma ge hirup doma ngan doma mah hirupna hirup nyaring matak tugas lagi doma mangan tilu dahar hees anakan mun urang hayang boga tugas tilu mending ngagrup jeung si eta karek 4 bulan terus jam setengah 11 rumah tamat makanya kabehna 8 bulan kaluron gitu ganjangkeun ieu bahasen loba kene rajaban encan gacakeun 4 bulan 5 bulan 6 bulan 7 bulan 8 bulan 8 bulan lahir we kadunya ayatna tadi di awal sina mukadimahnya wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus syam'a wal absara wa afidata la'allakum tashkurun tak iya dunya cenah cek jamal dunya ngan sakedeung heng ulah kapela teh dunya teh sakedeung nikmat dunya teh ngan sakedeung bora-bora duit miliaran tanah hektaran kadaharan ge disebut nikmat teh satungtung dina beuheung satungtung dina tikoro tah nikmat teh sakieu eleh urang teh ku soang teh komo jalapah maruk nikmat lillah sok bapa ditakdirkeun panjang umur 100 tahun yeah. Nikmat mah ngan 80 tahun geus 80 tahun mah rugi teh nyampeurkeun teh dionang ge panon kurang awas ceuri geus kurang denge ditanya ku incu geus papahare abah geus salah geus nganeuwedeungeun puntu nu dikosok ti lemut dibersihan ti budak pergi tanpa pesan 80 dagingna diasorkeun huntuna eueuh pamajikanna diasor-asor kulitna koneng awakna montok nu hanapna cara bonteng meunang ulu di kota meli rame buat kuat hayangnya orang meuli dicoba dijajal anger we sujud sahwi marugna dunya teh dilakeun mah di dunya ngan sakedeung nikmat ngan sakedeung ulah loba omong mempeu aprok bisa aprok deui ujian ti Allah teh beuki berat ujian teh kudu ngantosan yaumul kiamah yaumul hisab yaumul masar yaumul mizan ditanyo-tanyokeun ayeuna ujian ti Allah matak saur Kangjeng Rasul wabtulia pasabaro mun maraneh diuji kabeh sing sabar eta teh sabar teh jimat ku sabar nu jauh ka susul nu anggang ka teang nu tebih ka tepi nu luhur ka ajul audet teh jadi geugeut jelema sabar mah istiqomah jelema sabar mah gagah waduk mangkak hawa nafsu gagah nahan amarah sakti ngabas mika pusing kegentageun kana segala gogoda sanajan gogoda pahang aral subaha dipahi jelema sabar kasaha urang guru sabar ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai rajana sabar Kangjeng Rasul mah bujeng-bujeng payuneun sahabat bujeng-bujeng payuneun garwana di medan perang ge keur perang Rasul mah sabar mun urang keur perang sabar katembak manten hulu konon saat itu Rasul sedang berdiri tegak di padang Sahara tiba-tiba dari belakang ada seorang penunggang kuda yang bernama Suraqah. Begitu Suraqah melihat Muhammad dia yang senang bukan kepalang kulus pedang di pinggang sambil berputar-putar tersumbat wahai Muhammad bin Abdullah dari golongan Bani Hashim hari ini hari terakhir bagimu ku penggal kapal Muhammad kemudian kudanya dicambuk jeker kuda cepat lari 1 meter lagi mendekati Muhammad kudanya tersungkur jatuh pedangnya terlempar jauh Suraqah terbaring terguling-guling di hadapan Rasulullah bagaimana sifat Kangjeng Rasul tidak marah, tidak emosi, malah tersenyum, jongkok, mengulurkan tangan. Suraqah, ayo berdiri, mari ku bantu.
mari ku obati. Subhanallah. Sabar, mun urang aya nu ngintip rek ngadek pek ti Soledad. Modal ya. Sok di rumah tangan Kangjeng Rasul sabarna luar biasa. Payunan bojona ge tawaddo tadakaru itisor. Ibu-ibu di Karawang langkung uningan rajin rotinan. Siti Aisyah sawaktos-waktos Kangjeng Rasul disebutna naon? Yahumair. Yahumair. Pipi yang kemerah-merahan. Sawaktos-waktos disebut Siti Aisyah Yaruman. Paruman teh bahasa Arab, Sunda nama buah dalima. Geuning aya buah dalima semu gading semu koneng ngalameng beureum. Cenah dina riwayat ku geuris-geurisna Siti Aisyah damisna teh cara buah dalima semu gading semu koneng semu beureum. Sawaktos-waktos Kangjeng Rasul nyebat Yaruman. Si buah dalima. Abdi ai kabojo sok itu. Si buah salah. Tak putrana nu bungsu ka Siti Fatimah tara nyebut 4. Naon nyebutna? Jahra. Jahra ta'ali. Tawaddo ida makan apa juga alian fa inna tidu al-mamisiyam akli Jahra. Jahra si bunga mawar. Tak kaminantuna ka Utsman bin Affan radhiyallahu an. Kangjeng Rasul kamantu ka Utsman tara nyebut Utsman. Utsman, kan? Utsman. Naon nyebutna Junurrain, Junurrain. 2 cahaya gemerlapan. Nah, make disebut 2 cahaya minantu. Kieu eta teh palawargi. Pan Kangjeng Rasul putrana teh ti Siti Khadijah teh pameget 2 istri 4. Nu istri teh meureun Siti Fatimah, Ummu Kulsum, Siti Roqayah, Siti Zainab. Siti Roqayah teh ditikahkeun ku Rasul teh ka Utsman bin Affan. Samulis tina perang Badar Siti Roqayah teh pupus ditikahkeun deui ku Rasul teh ka putri ka Ummu Kulsum. 2 putri Rasul ditikah ku Utsman bin Affan, 2 cahaya gemerlapan, bahasa di Madinahna Junurrain. Ai di urang sabar teh jadi dipake alasan unggul urang mah. Mun dititah ku batur hara rese sing sabar atuh. Mun leungiteun mung neangan tong diteangan sing sabar we. Kunaon usaha teh maju sabar. Utak ketik sabar ai berjuang teu daek nu kitu sok lupatna kana nasib. Tina nasib sok mudun deui kana takdir. Kunaon usaha teh maju takdir. Lain bejana pamajikan maneh kabur nyata takdir. Satara kadele salat berjamaah rame-rame jeung batu itu takdir. Asongan halu nu kitu mah rojek cangkeh kena mun ngamok ieu takdir sia tah. Itu ujian teh berat, matak sing areling. Naon pareta Allah mah geus teh. Ayeuna rame geus 2 tahun corona pandemi Covid-19. Padahal mame aya corona, mame aya Covid ge beunituna geus aya panyakit-panyakit teu warawuh matak urang kudu eling. Jaga prokes kesehatan ayeuna. Jaga jarak 2 meter, cuci tangan bersih, masker pake ulah cenah kahandap. Baheula ge panyakit geus teu warawuh nya Bu. Hipertensi, diabetes, kolesterol HDL, DHR total, asam urat darah, getah bening, bel parsi, hepatofag. Ngaran panyakit geus teu warawuh, aya angin duduk sagala. Ke tahun hareup aya angin gada didi geura. Abdi ge ngaji bari diuk teh lain ka obo lain manja geus 25 tahun. Ngaos bari cali, ana marriage. Gering atuh. 25 tahun. Hayang abdi bicara batur ngaji teh nangtung action tanyak tuyuk dredeg ka itu telang kali juru turun leos balik. Duit meureun tinggalun. Geus pinuh ku panyakit aku teh. Suku asam urat, darah tinggi abdi kita turun-turun. Gula naik ayeuna geus 20.000 sakilo. Asok saya teh ngaji teh di imah we deket ka imah di Cianjur, Sukabumi, ka Karawang mah teu wantun. Imah bobohan Ikhwan Syahid. Pak Haji Asep Jindani wayahna cenah. Duh sing teu kuat teu sakit lah wayahna ta ieu pamajerna. Heuh jeung atuh gitu. Sok ngaji mah nu ngarora loba di Jawa Barat aya Jamar Muda.
Jamar budak kurang leuwih aya 180 genep. Aya loba setor tara ka aing. Panyakit-panyakit anu dibejakeun bieu najan kronis aya dokter aya ahlina. Ngabejaan aya panyakit moal bisa cager lamun lain ku iman jeung akidah. Eta saur Kangjeng Rasul aya genep sitah asa atuh bitul amal genep rupa panyakit nu ngagusakana amal. Cageurna ku iman jeung akidah bari prak amalkeun. Genep tah, tong dibahas genepanana waktu. Tuluy jangan. Eta genep teh kabehna teh. Al istigayu ya bil falqi wa qaswatul qalbi wa hubudunya wa qilatul hayati latul amali genep yantami poho deui lah. Hiji we lah panyakit hubudunya ayeuna teh di batur mah loba panyakit kasarang hubudunya cinta teh kana dunya kana harta nepi ka poho kana akhirat. Lain di dieu di batur. Panyakit hubudunya neangan duit, neangan harta, rezeki nepi ka pohoan, banting tulang, cepot hati, susuk tidungdung. Ini subuh balik maghrib, ini maghrib balik subuh. Nepi ka salat tohor, bongkor, asar kagok liar, maghrib kabuditan, salat isya, kaesan, salat subuh kaburangan. Malukna duit sagala-galana, malukna harta sagala-galana, tengok tu contoh. Loba nu beunghar teh senang, meuning urang miskin ge ripuh. Ya loba nu beunghar teh senang. Abi ngadalang 22 tahun teu kapangi kasenangan teh. Sakitu tiap tahajud ngadeheus ka Allah takarub ka Allah ya ayuhan nafsul mutmainnah. Teu daekeun tenang jiwa. Loba nu beunghar teh senang. Imahna gedung sigrong hade dangung mobilna CRV ngegeleser pamajikan montok denok. Sawah hektaran duit miliaran dahar karikok sare kalidup pakaian gunta ganti duit kali meulikeun saliratna senang bohong di imahna meresah gelisah loba kahariwang loba kakeung loba kamelang akibatina harta jeung rezekina teh digunakeun jiran ibadah ka Allah kumaha tungtungna dahar teh dikeun nikmat sare hese peureum pulang anting ka dokter pea tidur pea tenang aya mah bari hees bandingkeun jeung nu bari kuy macul jam 1 sukuna can dikumah geus kerekna golodog. Tuh di Cianjur, abdi boga tetangga, aku tetangga bunghar tapi teh senang, pek pakai itibar, pakai ibroh, pakai contoh, pakai pengajar. Tetangga kehalangan 105. Mal percaya bumi ge 1 hektar. Diharap air bansur tukang kolam renang pom bensin boga tiru trukna 144 mobil paranti manehana nu baheula teh dimodifikasi Mercy Tiger pamajikanna mobilna BMW anak tu cikal Starlet nu bungsu es kudo tatangana es doger nu beunghar mah sareana ge di luhur di lantai 3 kaluhur teh make eskalator. Oh, ada eskalator teh. Lift. Di dieu mah naon lift teh? Taraje. Lantai 3. Tempat tidurna oge cenah spring bed Lenvin. Harga kasurna 115 juta. Tong meuli mah. Kasur urang mah eta we teh nu ngaliwati tanggung ka murah. Karek saminggu teh geus nyalopa cara hayam-hayam. Abida-bida teuing kasur 15 juta. Abi muka kitab Siratun Nabi kasauran Ibnu Hisam. Dina hiji waktu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an lebet kaengon Kangjeng Rasul ngadon ceurik ka bangini. Teu tega ningali tempat kulem Kangjeng Rasul mah geuning kitu. Sawaktos-waktos ditilaman ku anyaman daun korma, bantalna tina palapah korma. Di kamar tempat kulem teh henteu ayana naon, aya wadah paranti abdas we cai disebutna teh qoriba, qorib. 63 tahun di alam dunia Kangjeng Rasul teu pernah tuang bedah meduk. Lamun keur tuang nikmat teh liren tuangna ge ngeclak cisocana nangis. Emutkeun ka fakir miskin lapan sen teh jamin anak yatim sen teh piara. Urang arapal kana hadisna anak wa kafiru yatimi fil jannah, budak yatim jaga bareng jeung kami di surga. Nu beunghar mah daharna ge tuang urang nyatu. Nah geuning zaman make apa?
abdi geus ngaji 30 tahun ka imahna Pak. Ngaji deui ge teradila paling 20 menit hari ieup gede. Tak kamari malam Jumaah ngaji di dinya. Memeh ngaji ka Palere di dinya heula abdi 20 menit dan ngaji ge teu di luar di jero imah we. Abdi diuk di dieu nu beunghar belah dinya pamajikan putu seueuh siwi abid ama tambah saya paling loba 50. Kamari memeh ngaji ka Palere di dinya heula 20 menit beres ngaji beueuh jarek ini. Permios bade wangsul da ngaos parantos. Alhamdulillah Pak Jamar keur sakene sumping ka dieu masih hantau siah ka abdi. Amin. Permios. Ayeuna bade teras ka mana? Ka Palere Tegalwaru. Bade ngaos? Nya heueuh. Mun nya ngadon ngajoprak. Permios. Geus 3 kali salaman can kacabak keneh wae. Ayeuna bade teras ngaos? Heeh. Ka Palere. Heeh. Abdi teh 30 tahun di pasianmu itu kasana tausiahku Pak Jamar. Da kapungkur mah abdi teh tunggul di raru catang di rumpak teh nyohak teh nyoh batal teh nyoh haram teh nyoh halal. Ayeuna mah saparantos di pasian fatwa agama abdi teh bisa misahkeun hak batal haram halal. Jadi muncrat teh mah antara salah jeung bener teh. Ayeuna mah apa jadi muncrat teh mah jadi muncrat kunaon muncrat teh itu. Eta teh lamun diwakop mah meureun muncara teh mah. Si eta main wasal muncrat deui. Ayeuna bade teras ka Palere. Heeh. Ngaos. Heeh. Urang tuang heula berjamaah. Ayo. Mangga calikna ngalih ka ruang makan. Oh, panyate deuk terek ke lantai hiji dan tuan mudun kolam renang. Oh, nyatu can pekesan geus ngobrol. Nempe teh ka ruang makan. Tafaddal Idris, syukron. Tafaddal tabaka. Naam. Masakan teh ibu teu warawuh. Atuh da jelema gede king of business, jelema badag gede. Urut mantri, tukang suntik. Daging teh teu warawuh, lahab bakor, lahab jamis, dujaj, sama kulullah, sate. Sate naon bahasa Arabna? Sate teh bahasa Arabna di Mekah mah kabab, lamun di Mesir lahmun masfi. Mun marangi un. Kupan di urang bahasa teh anan un. Di urang imah ge bae tun di ditu mabet. Di urang pantau bakbun di ditu bab. Di urang janana subakun di ditu subak. Di urang mah caroh ge lasun. Garpu, senok, sumpit, peso. Cek aing garek bunuh di. Mangga nyangakeun dituang kiai, mangga lah era-era teuing coklat garpu daging kanaleta laja banyak keur tuang berjamaah kudu butah tetawadhu atuh kapaksa urang itisor alanap ibu rada-rada ge digayem we tiga mucrak ci mata teh panyate nu beunghar teh dempol kunaon kiai ning tuang teh nangis aya ka emut ceng nyareta inget kalaja lah ceng permios ayeuna bade ngaos ka Palere nya engke tos ngaos ti Palere ulah mulih ka Cianjur nya nyahuanan mulihna ka dieu ka abdi kulem di dieu mondok di dieu mal bisa isuka dek ngaji ka Karawang oh moal teh asa kulem di dieu pada di dieu we kulem da ku abdi ge moal lawara dibayar hayang sabaraha insyaallah gitu mah di mana abdi ke sarena di lantai 3 kamar tengah eta paranti bapak abdi mah ku dokter ulakeun sare di luhur spring bed made in luar negeri poe-poe kulit ilang keseimbangan kariget tetembus make meuli atuh ari tadi kunaon teh tuang berjamaah jeung daging domba dilarang nuang daging domba daging sapi teu meunang daging uning dilarang daging hayam seueuting lemakna ikan asin darah tinggi langsung naik lalab-lalaban sing karinyun dan rematik nah kanaon wae atuh tong heret juga cek dokter kudu ngadahar naon lobana
kedah nuang tina bangsa dangdau oh kudu dicangcang mana mau di kebon ari ayeuna ka kiai nitah ngenong nitah kulem aya naon astagfirullahaladzim ngagabrug malam Jumat kamari ceurik ngagabrug kepadaku aku mereuwas cenggo naon bapak make ceurik hapunten Pak Jamal abdi teh bade wawartos naon bade ngalih deui ka Jakarta ruh jor namung sacacan ngalih abdi teh aya kahoyong hayang naon hayang tobat hayang tobat saha nu miwarang tobat ka bapak dulur sanes baraya sanes ustaz sanes ulama sanes kiai sanes saha nu ditah tobat parantos lungsur taufik hidayah pisaha ti Allah aya kateranganana wa atubu illallahi jami'an geura tarobat anjeun sakabeh ka Allah hayang tobat make bebeja ka Jamal Pak Jamal ahli tobat baheula ge sok kadenge tobat rek naroskeun ka Pak Jamal ai tobat teh sanes istighfar pek it bakal Kanjeng Rasul sadinten sawangi 100 wangsula ari panto tobat aya sabari hiji opat kahiji aya tobat saumur hidup sakali mulapa mampu walillahi ala nasi hijul baiti man istata'a ilaihi sabila al ayah berangkat jarah ka tanah suci panto tobat duit aya tenaga cukup umur ngora ngan bejana daftar ayeuna teh duka 8 tahun duka 10 tahun daftarna ka abdi daftar ayeuna tahun hareup ini asal daek mojay tobat anu kadua setahun sakali saum saci Ramadan ge panto tobat tobat anu katilu samilu sakali salat Jumaah ge panto tobat tobat anu kaopat salat fardu sapoe sapeuting 5 kali hasil Isra Mi'raj eta ge tobat ngiring teh setengah 11 itu 12 Allah karunya hadirin ikhwatul iman peristiwa Isra Mi'raj teh peristiwa luar biasa ku akbar-akbarna dugikeun ka Allah dina Al-Qur'an dingawitan ku kalimat subhanalladzi maha suci Allah anu parantos ngaberangkatkeun hambana punten nyebut hamba abdihi margi aya pamenak aya paham Kangjeng Rasul angkatna Isra teh rohna wungkul tanpa jasad eta teu kiat hasil ijma para ulama angkatna Isra Mi'raj teh roh jeung jasadna subhanalladzi asra bi abdihi henteu biruhihi bi abdihi eta pamadegan dianut ku Ibnu Abbas Abu Hurairah Umar bin Khattab Ibnu Mas'ud Anas bin Malik Malik bin Sa'ah roh jeung jasadna eta kajadian peutingna hiji bulanna hiji taunna hiji nurutkeun mupakat para ulama dina wengian kaping 27 Rajab dina yuswa Kangjeng Rasul 50 tahun salapan sasi 12 tahun tina kanabian tahunna ku barudak dikobong sok disebut umul hujnu tahun hasan tahun sedih margi waktos Kangjeng Rasul angkat Isra teh keur sedih kahiji mantenna name kaluar tina jurang Siib dibuang ku orang-orang kafir Quraisy sanatin 2 tahun dilana kaduana istrina Siti Khadijatul Kubra wafatna tahun eta katilu mangna Abu Talib pupusna tahun eta disebut teh umur hujnu tahun hasan satu acan Kangjeng Rasul angkat Isra di dieu aya proses operasi ku malaikat Jibril ti luhur sama tengah tianak semet udal operation tong san lah operasi teh naon bahasana zaman Rasul mah disebutna syaqos sadri belah dada ti luhur sama tengah tianak semet udal naon maksudna diberisihan kolbu nasina fitnah bersih sabab deuk ngadegeus ka Allah sabada Mi'raj punten ka Haji Asep Jendarnya jam 11 tidak saparapat abdina kabujeng aya sesak ya rupina sanes urang sono wayahna sanes betah urang papisah kapetikuan cika laku mangsa kamungku ku waktu punten abdi ka aya nuju teu damang mudah-mudahan naon nu didugikeun sing jadi cukang lantaran urang sadaya pikeun nampi taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang keng sapaatul ujma dina nampi ieu peringatan Rajaban
Sakitu nu katurkeun hageun ari telepatan siapun anu kasuhun bil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.